Kumaha eta rek bayar iraha? Aduh, sabun bud. Aduh. Oke, urang ka eta indung heula nya. Urang konfirmasi ka indung urang heula. Cepat ayeuna ayeuna. Oke, ada gua Bang, heula, Bang. Ulah lila. Oke lah, Bang. Mak. Mak. Ka sagedeung, ada sagedeung urang kita lah ngobrol heula ye. Ai mah naon make jeung meuli sabun budug, skincare, kutek, gestring jang naon ieu. Pan mah hayang sarua jeung batur. Ya, sing atuh sing ukur ka kujur, Mak. Hayang dagang. Nek ge meuli silet kurut tak kumis teh, Mak. Mending geus umur sakieu meulieun we kutek skincare jang naon. Hayang sugan we atuh geulis deui cara. Oke, geus lah bajing. Bang, Bang. Ah, geus Bang, ieu kurang bayar ayeuna lah daripada ieu. Iye. Ah, kumaha? Karek pokona ngungkul iye. Eh bungaan deh. Eh bungana. Bikin bae sukan lah tuh. Isukan iraha. Eh, sukan bayar lah, bayar lah, bayar lah pokoknya cek lah. Teh ayeuna jelaskeun iraha. Isukan, isukan bayar bayar itu na, ieu bayar pokona heula. Ieu sakieu. Isukan bayar eta bungana kalem ku aing.